Aya naon sayuran burut. Ya jantung caro, daun kunir, daun dangder, jeung daun ten gedang. Astagfirullahaladzim. Ih, Ustazah, aku dong. Gitu. Terus kumaha? Oke ya. Burut tadi ya. Dagang nayu. Barare teu? Mun bade meser. Nya kosong ieu. Terong mah. Si ieu nu ngalian tiung aing mah pagar. Ya ampun. Min kenal? Kumihan panas ieu. Be ngangon moal. Gara jajang bae. Geus gae moal mah. Geus urang ya. Bar lah. Kan makan sendiri, masak-masak sendiri, minum-minum sendiri, nyuci pun sendiri. Kamarana ieu ibu-ibunya mun babaturan nyeusuhan jauh pengajian meureun kuari-kuari mah. Pagawean ibu-ibu teh anggeus-anggeus nyeusuhan nu kieu ge. Alhamdulillahirabbil. Seusehan kuari tos beres. Kuari mah tinggal balik aing ka ieu. Tinggal sasapu, mata sasapu, tinggal nonton TV aing mah rebahan. Berondong, berondong, berondong tua. Sukanya, sukanya mencari mangsa. Mangsanya, mangsanya, mangsanya wanita duda. Anjing. Anjing kok pules. Moal-moal deui aing ngadar seblak nu lada level 30. Nyedar sorangan be. Jit aing ringkel. Duh, mules. Aduh, ieu mah. Moal-moal deui aing ieu mah tengah putih. Begirat. Wah! Ieu budak leutik nabrak sesuan aing mun teu kadeuleu tuh nyalalamar. Gandeng aing mules. Dasar aing can anggeus nyeusehan. Bodoh amat kitu mah masalah ibu-ibu be eta mah. Aing ka imah nya loba sasapueun keneh aing mah teu seusehan di ku dia tah. Budak leutik sopan-sopan ka kolot. Ogahna teh aing nyeusehan kitu. Ibu be si jojong be eta mah. Budak leutik. Atuh kuduna mah dia tanggung jawab bi seusehan aing tuh deuleu kalotor deui. Pantang seusehan aing mah bodo amat ting jelema ge koe. Hayang di kubluskeun meureun nya ka sumur. Budak leutik. Sumur mana? Aing nyenengan piobeun ieu. Aman. Budak letik jahanam aing dibere dedek dia. Gua kami tadi mules ka Wawan yang cai. Nah, bau dia matas ngakan naon, ngakan bangke apa ngakan naon? Bunga kan seblak tadi level 30 keur peuting dik. Lain tadi tadi mau mules. Enggak cara obe ieu. Gua encan kami mules dengan cai. Ini sayu anter dengan cai kemana ieu? Oh si anak tak tadi ke bebe ja ka aing. Aing ketemu ku aing diobehan. Ih, oganatin diobehan ku dia. Ih, ieu budak leutik geus anggeus encan obehna. Woi, geus anggeus can obehna. Ya lah, encan, ieu jarates ya. Ulah beuleubel ja aing nyusahan di imah atau ku dia mun disusahan aing ditabrak. Geus encan dia dia obehna. Enggeus tadi tah bersih kuari mah. Coba ke dia aing ngamun. Tah. Oh geus geus seungit ieu mah geus obeh berarti. Geus lah. Geus ayo bantuan lah. Susahan aing. Sia ditabrak nu tadi ngelar-lap kieu. Ngampura Bu Ina bu tadi kami mules. Ya gitu nya oh dia mulus beneran ceng melalagaan. Kawawa buku mah. Geus lah aing rek nyusahan di imah bae dasar mati lampu, dasar saat aing teh. Oh, hampura. Hei Ibu, orang senang heula nya. Musik. Oke, siap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4. Baling 4, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Bu musik benar lu lalagan ya. Siap, siap. Gerak santai ya. 1, 2, 3, Semangana yang kita cinta, semangana yang kita sayang, semangana. 6, 7, 8. Oke, selanjutnya. Balenggang patah-patah, ngena goyang pica-pica, ngalami 4, 5, 6, 7, 8. Oke, udah selesai. Kita lama duduk. Geus lah, aing enak main lampu. Geus lah aing menek ka dapur nek masak sayur, ya geus beurang. Lain kumaha Bu Mus? Tadi olahraga. Alhamdulillah ngeunahnya karena awak kada ngeunahan di haram pangkuring teu rada kaku. Oh, ngeunaheun teh nya olahraga urang semua olahraga di ho. Tadi kumaha olahraga? Ngeunaheun eta kan awak berbeda deui. Salah leger kan? Oh, Isuk mah urang jogging deui olahraga. oke urang jogging deui nya. Heh, urang memeh dagang, olahraga heulan ho. Taruhan supaya segar awak ya, supaya sehat deui, kadoang ka sana muda deui teh ya. Oh, ameur harga muda ameur. Muda keneh lah. Euy, baju apam lagi masih kemek nu ya. Nya taruh. Naon ieu seuh nu pae di pareum deui. Bu aing teh can mandi. Dia persis beak dua di geus make minyak tanah ja enggeus. Coba aing lah. Tiup maka ieu. Kunaon naon ieu awu, teu merean amat ka aing. Wa aing neuk nyieun sayur. Geus lah aing neuk nangan tukang sayur bae. Lain cenah Bu Mus ngajuru. Tiksa aja sekolah dolim. Kami ngajuru gitu. Tem cek budak cenah ngajuru emang saha nu ngajuru kitu? Oh, eta mah BK nu ngajuru mah. Oh, anu si ganteng komplit ya. Oh, eta. Oh, selamat ya, Bu Mus. Oh. Sing gara-gara deh anaknya. Eta nu nuju bulan. Lain menuju bulan. Jadi aya ibu-ibunya nu ngagosipin ieu cenah Bu Mus ngajuru. Hah? Ngajuru? Oh, orangnya cenah ge embena nu ngajuru. Embena ngajuru baraha eta anakna? Nya sabaraha Bu Mus? 3. 3. Aya kabeh hirup kabeh? Lalakina 2 jeung awewena hiji pae hiji nu lalakina. Terus aya 2 deui. 3 jeung indungna. Eta ge lumayan lah jeung lumayan dua-dua ge hirupna lumayan bae nya. Kamana non ih si burut? Di tangan sok eueuh, atuh di tangan sok aya. Ibu-ibu moal maleuli sayuran kitu. Zaman tas eta nu keur mantas senam ya piraku moal masak-masak acan di imah. Oh, ieu ge pohoan can masak di imah. Atuh mangkana ieu meuli tah. Loba tah, jantung caur tah. Lain ieu sabaraha duitan? Iya, itu ribu ya 2.000 sabaraha duitan? 10.000, Bu Ustazah. Eh, masih emang. Tah, mun jeung ieu tah 10.000 nya. 15.000 lah upah capek. Atuh mahal amat. Ustazah ulah ribut bae. Penting gratiskeun bae jeung kami. Oh, benernya gratiskeun. Gratiskeun bae. Mikir ala haris. Atuh teu kitu nu capek ongkos. Atuh sodako jeung jaga di akhirat. Terus mending digratiskeun bae Ustaz. Atuh kieu ya nu bener mah ya. Bu Ustazah tah 15.000 nya. Ieu Bu Bu Mus ieu 10.000 tah geus sakitu. Nah, di utang heula nya. Oh, geus bulung. Lain can can bere duit ki pangajian ibu-ibuna. Oh, geus kayak ditulis. Pokoknya tadi teu mau bukuna. Ustazah mau nambah deui. Moal lah. Kunaon? Cukup ieu ge. Kan utang beak tuh. Kemana Bu Ina? Doang nah haliwu amat. Dasar aing balik seuseuhan deuleu. Ditabrak ku si ieu ye, udah leutik. Itu lain. Heula, seuseuhan aing. Ustazah. Si budak leutik ieu ditabrak sampai nyara rangsang nyalalamar. Itu lain kunaon kok bisa katabrak gitu kunaon? Budak leutik. Lain. Oh iya Bu Ustazah, kayak budak leutik itu tanya seuhan ku aing deui mah. Oh, seuseuhan kunaon tah budak leutik mah sok gratis. Seuseuh tah ku Bu Ustazah. Eser, buru ti dia lah. Hah? Nah, meuli atuh ieu meuli mah. Eser, rek diuk. Eser. Ongkos tanya seuseuh lah. Goreng lah aing minum aja cai. Tah gerang minum lah, gerang minum. Nah, tah budak leutik laknat zaman kuari mah. Budak pasantun ka kolot teh. Pamali eta gitu, Ceng. Ieu baeus dulu. Aing mah darah tinggi pokokna mah. Naon datang-datang ngacak teh naon naon. Nu karunya deuleu batu sayuran si burut. Aing pokokna darah tinggi bae mah ka budak leutik ieu. Darah tinggi. Anak sana nih, anak sana. Aing ngabok ka pokoknya si kayak sampai ulah ka dieu batu dia dagangan. Diborong ku aing, aing mumpung can masak ieu lah diborong baru duit ieu. Assalamualaikum ibu-ibu. Waalaikumsalam. Siap Mimi, nanaon ada gitu mah. Kunaon? Ada gorila. Ada gorila. Ada hidungna teh. Lain buka kaca di mana, Non? Ngaca, mana kaca, kaca, kaca bos aja. Mere kaca. Kita ngaca. Ngaca tane beungeut. Atuh nanaonan bagong. Eta. Bu Mimin diuk heula ka dieu dong, halieu awan. Kagak ka dieu naon. Eh, kunaon itu doang lah. Gitu-gitu kunaon. Eta beungeut tah. Kieu ibu-ibunya. Kami nek nasi burut, dek meuli sayuran, adi tangga sok eueuh bae. Geus beak sayuran mah beak. Neng geus diborong ku diborong tak deui nah. Tah. Kitu mah kayak kami. Atuh masak iwung we nangan iwung ya. Kami mah teu bisa dahar kami pae. Geus teuing pae ge. Hah? Gimana? Pokona mah aing mah tanggung jawab da dedake seseuhan teh eta dong tadi. Oh, kalem bae, kami tanggung jawab. Eh. Ke, kuari, kuari, ho, kuari. Ih, oh, pokoknya seseuhan di mah dia. Heeh. Oh, kuarinya. Ih, bunga teuing aing. Budak leutik jahanam. Bustaja, pan Bustaja deket ka si Dedaki. Seseuhan tah aing membung. Ih, atuh bunga teuing jae menek jeung bungus nok nong embena. Ayo bungus urang balik ayo. Balik. Judes judes teuing. Ki, balik balik. Buruti seseuhan tah. Hayang lah teuing seseuhan. Geus lah aing nek balik. Oh, geus beak tah bonusna. Ah, iya dahar lah. Kamana Bu Ina? Balik aing ngalian sesuai aing. Geus cicing di dia dia. Eh aing kumaha, sayuran geus beak aing dahar make naon ieu. Aing. Di balik layar, behind the scene. Bu Mimin, gimana semangat Bu Mimin? Semangat dong. Haro. Puguh ieu kami ndek masak ieu nangan burut di tangan sok. Ih, kalah, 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 kalah. Ya ampun. Action. Ih, eta tadi bener itu tadi ya. Lemah amat. Ya kalur.